Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong hilap subscribe, like, komen sareng share YouTube Incu Abah Kreator. Hatur nuhun. Tong hilap hadir di acara alumni Cibantar tanggal 2 Oktober 2022. Hadirin jamaah pangaosan mangga ayeuna waktosna pangaosan disangkeun ka pangreksa guru urang sadaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Dipayun pribados ngaturkeun nuhun ahli pengosan subuh jumaah nu masih simpati hadir anak tempat anu ditangtoskeun. Oge ahli YouTube di mana-mana sami kanuhunkeun mudah-mudahan jadi santri abuya jakadaan sore. Bunga warta amasuta ningali perkembangan anak-anaknya. Mudah-mudahan jadi kaum, jadi balad, jadi santri Abuya Jakadan Sori, jadi raja di negara Rum, mukti di Arab 20 tahun. Timbul di Jakarta, kawan putra calik di Karawang, ama kecil kawan putra tilu, Pak Farman, Ibu Nyai, Sehuna Mukarom Haji Latul Qodat Fotosari Pemajakarya. Pak Farman sesepuh ahli panarosan rakyat nuloba kahayangna. Hari apa mah Raina tukang tirakat. Masa pribados kayak itu hampir 7 tahun tu barang dahar. Teu dahar sanggup nanti hampir 7 tahun. Jadi ilmu nate laduni. Di pribados ngaji teh opatan urang ditu sorangan urang Tasik. Untung ku anu dipanggihkeun. Tapi alhamdulillah ningali asal sorangan mah geus ngabejakeun anjeunana isukan di Tasik heula pencarna ilmu ieu teh leres. Sa Indonesia nu geus ngaos jam ilmu di tengah-tengah ayeuna ketua kepala daerah ngan Tasikmalaya anu dipimpin ku Pak Haji Tatang Parhanul Hakim nu dituluykeun ngabagi ayeuna kitabna jaman Pak UU. Tapi ka ayeuna marasih keneingan ieu di madrasah mah sigara da carang itu ayeuna si horeng di luar itu sapalih meureunan. Antos dirada carangnya. Isukan mah geus aya di mana-mana mah carang di dieu mah. Ngaturkeun nuhun. Tak ibu-ibu jeung bapak-bapak sakalian urang keur ngadamel adegan keur tempat jam anu ngaji Jamiul Mukni. Mudah-mudahan saya pamaksadanana itu ikhlas jan kasipu annal pailu waru ta'ala. Dua tangkal kalapa warisan indung jeung bapak bawa dua sirah maka dibikin ka jam anu ngaji Jamiul Mukni saya kasupin karena golongan ngadorong santri Jamiul Mukni di masar moga-moga kagero. Mudah-mudahan rek ngadorong ayeuna adeganana rek ngadorong tempatna arek masihan ayeuna ngaleueutna parupa tiasa itu. Ngaturkeun nuhun ku harta ku tanaga ku kabisa. Moga-moga jadi santri Abuya Jakadan Sori
Cek ayeuna rek ngurilingan jagat sekalian meureun ayeuna keur ngurilingan teh. Tadi mana-mana rame. Jambi Amerika ge, anu ti Amerika tadi aya di ditu ge cenah. Ieu teh meureun rek ngurilingan jagat sakabehna. Tapi jarang nu papanggih kajaba Lailatul Qadar. Jadi nu dibere ilmu Jamul Mukni teh eta jaman paparinan hitung-hitung Lailatul Qadar. Taksina mawada bogan teh ka dieu nu ngaraji memeh aya hadir kana pengajian, memeh ngaji sina ngarinum heula daugan. Hitung-hitung memeh asup ka surga ngaleueut bangaun kaosar. Bapak-bapak, ibu-ibu. Nah, kitu heureuy kitu sareun. Rek nyaan pe gitu. Mudah-mudahan ahli urang teu saya di alam barzah, ibu Rama sadere kantenan asal pokong makeun agama di dieu. Di gunturan ku rahmat Allah di lisan tiap bulan jaga dan sori Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, teraskeun jeung haji. Bismillahirrahmanirrahim. Eueuh kana aya anu kaopatna singka hartos contona hiji-hijina. Eueuh kana aya anu kaopatna singka hartos contona hiji-hiji. Eueuh kana aya anu kaopatna singka hartos contona hiji-hijina. Conto persambungan aya kana aya seperti aya nada harwareg aya. Conto persambungan aya kana aya seperti aya nada harwareg aya. Conto persambungan aya kana aya seperti aya nada harwareg aya. Conto persambungan aya kana eueuh seperti aya nada har lapar eueuh. Bungan aya kana eueuh seperti aya nada har lapar eueuh. Conto persambungan aya kana eueuh seperti aya nada har lapar eueuh. Eueuh kana aya anu kaopatna singka hartos contona hiji-hijin. Conto persambungan aya kana aya seperti aya nada harwareg aya. Conto persambungan aya kana eueuh seperti aya nada har lapar eueuh. Alhamdulillah.
syukurillah. Ibu-ibu jeung bapak-bapak nu hadir ngarti kana aya sambungan adat. Moal kusinaroskeun aya ka tatangga ka baraya. Persambungan adat teh aya kana aya. Aya kana eueuh. Eueuh kana aya, eueuh kana eueuh. Jadi gampang. Persambungan adat mah aya kana aya, aya kana eueuh, eueuh kana aya, eueuh kana eueuh. Gitu. Reka pungkul sugan lain ngaji, ngaji eta teh lantaran ngabedakeun jeung akal. Ya adat mah tak kitu. Aya dahar, aya wargi. Aya kana eueuh, aya dahar, eueuh lapar. Piraku tukang dahar ngan lapar wae. Eueuh kana eueuh, eueuh dahar, eueuh wargi. Eueuh kana aya, eueuh dahar, aya lapar. Mising di gancangkeun yang ngobrolna bisa aya kana aya, aya kana eueuh, eueuh kana eueuh, eueuh kana aya. Bari peureum bisa. Mun jalma 50 tahun umur geus ka tukang teu bisa nyebut kitu-kitu acan. Ah, eta mah. Langkah ka madrasah mah. Ayeuna setengah jam calik di Madrasah Cibantar bisa nyebutkeun persambungan adat untung anu pohara. Memeh kasampeur ku adat tuh. Memeh kasampeur anu ku maot urang geus apal persambungan adat. Ah. Lantaran rek dicitak jadi abujak, jadi santri Abu Zakaria Anshori mah kudu apal timiti awal wajibina lisan. Pal wajibun aklium malam yakbali linti papidati paptahiri. Tah, supaya ditanya ku aloh ti isu kempil kaburit bisa nemal. Titah maca orang teh. Bisa maca ku aspaud. Titah ningali bisa ningali, titah nguping bisa nguping. Soab dan munjama ditanya itu nemal, eta teh. Meureun teu ka kuping pananya, teu ka kuping pananya teh torek. Titah maca, teu bisa maca, pireuh. Itu paud-paud acan. Urang teh paud-paud atuh urang pasal nitah sakola ka budak paud. Paud urang paud kolot itu. Aya paud budak, aya paud kolot. Paud paud kolot mah ari ka sawah ningali montok pare. Pare montok. Pare teu bisa nyeun montok. Montok teu bisa nyeun pare. Sanajan babari aya kolot teu dibukakeun ti baheula nu mah santri ge teu kapanggih kitu teh. Nah geus dipijakeun ka dieu deui ke nyaho ti baretungan teu jadi ilmu. Kitu. Lah kitu-kitu wae mah jaman sok. Teu mimiti ti dinya pikeun teu nyaho jalan bali ka Allah ti montok pare, teu nyaho jalan bali ka Allah ti gula amis. Man lam yakun lahu syaihun pas teu syaihuhu. Jalan mata buah guru, jalan balik Allah tina gula amis, setan guru nanya. Jalan mata buah guru, jalan balik Allah tina pare montok, setan guru nanya. Loba jaman mah guru ka setan. Teu apal persambungan adat mah bisa-bisa ngaguna ka setan. Moal asup kana golongan ahli sunnah wal jamaah. Cicingna dina golongan ayeuna 72. Nu kholidan piha dina neraka. Teh pribados teh ku atohna teh ah araya we jelema teh nu haraya ngajikan ilmu Isra jeung ku batur disingseuneun awekeun kitu nyingseuneun ye kalah ayeuna mah repeh nyingseuneun nya dipikir-pikir mah bener tuh dipikir-pikir mah nya nya bener atuh teu kaboro ka sampeur ku ajal taun nu keukeuh nyalahkeun jamiul mukmin mah cek alos siat cicing hirup tenggus rek dia enggus hirup nanti sematinya loba burak ngora jadi ajengan pae ilmu na dicokot ku Allah tu yuk badul ilmu bi moti ahlihi ilmu dicokot teh ku mot ahlina ahlin tukang teruh gitu teh cokot aina hirup nanggus teh ilmu na dicokot mau jadi tukang teruh. Ilmu ayeuna boga nonjok ti dengan jengkang di ditu. Ah. Cek aroh eureun sia lah. Hayu masa ayeuna mah. Bae kitu. Dicokot ilmu. Ilmu jalan balik ka Allah. Allah ayeuna sakitu deukeutna piraku teu kapanggih nu deukeut.
Allah sakitu dohir na piraku teu kapanginu dohir. Kukuh wae teu kapangilin keur urang eta mah. Payahna ceuk arang geus hirup maneh semedinya. Mata mal amru ila badan nafsu. Cuman yang sampurna hirup namanya semedinya kecuali kekurangan anak. Nah, tang ibu-ibu jeung bapak-bapak memeh ayeuna arwah dipisahkeun jeung jasad. Urang ngaraji heula jami'ul mukminnya. Tuh nyumbang ka alumni Cibantar teh tengah dorong karena ilmuna Abuya Zakaria Ansori. Nu jadi raja di negara Rum, murek ngetuk di masa dunia, sina marilu kabeh kana ahli dohir mal iman, ahli batin mal yakin. Wallahu a'lam bishawab.